Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Iwatu iman rahimakumullah, hiji jalma biasana tumanina kana naon dipigawena geus karasa manfaatna sanajan teu gede tapi dinyikeureuh we dipigawe kanikmatan katenangan geus kapanggih. Tapi sakapeung mah justru jadi berubah katumaninahan kanyamanan katenangan teh justru ku caritaan batur. Sapertos jalmi keluarga teh tos tenang tumanina sanajan imah ngontrak saayana tapi ku caritaan batur nyaritana teh cik atuh ngiridit atuh lebar ngontrak cenanya kapiceunan padahal mah teu kapiceunan mun dipake ngiridit boga-boga nepikeun ka hiji waktu mah maksakeun di luar kebutuhan, kemampuan, akibatnya justru aya nama nya oge imahna leuwih halus tapi da can tantu kapimilih oge dina nalika leuwih nikmatna oge ternyata leuwih berat bebanna cicilanna di luar tina kemampuan akibatna teu kabayar geuningan imahna disita anu kapiceun teh justru duit anu dipakekeun jadi uang muka jeung cicilan salila nyicil eta imah akibatna ngontrak deui. Nah ikhwati iman rahimakumullah, maka nu janten emotan ka urang sadayana urang teh hirup teh da urang anu ngajalanan sanajan batur tugasna ngomongkeun. Jadi cenah aya caritaan mah hidup ini Allah yang nakdirin, kita yang ngejalanin, orang lain yang ngomongin. Nah gitu. Nah jadi urang mah pokokna menjalani we naon nu urang sadayana keur dijalani. Eta nu disebat teh lamun nu dijalanina keur cocok jeung kahayang sabar, mun syukur, lamun teu cocok sabar. Teu kudu merhatikeun teuing caritaan batur gitu. Sabab batur mah moal ngilu mangmayarkeun kontrakan, lamun nyicil imah ge moal ngilu mangmayarkeun cicilan gitu. Geus we lempeng sakumaha hirup urang. Nah, maka ikhwati iman rahimakumullah disebatkeun seunanya salamatul insan fi hifdzil lisan. Salamatna jalma mah dina ngajaga caritaan. Kitu oge urang mah zaman iman teh kudu beda jeung zaman nu sejen. Naon nu kaluar ti urang teh punten geus puguh kokotor. Erek angina bau. Teu ngeunaheun soranna ge. Terus deui rek nu kaluar ti hareup cai kahampangan kotor najis atawa punten nu dikaluarkeun oge saruha. Nyata kokotor jalma geus puguh kotorna. Beda jeung lebah teh lebah mah nu dikaluarkeunana madu gitu. Sanajan ngagandengan jeung sieuna tapi nu dikaluarkeunana madu. Nah urang mah ikhwati marhamakumullah anu kaalatih lain maduna da teu bisa ngaluarkeun tapi nu paling pokok mah nyaeta caritaan anu kudu hadir. Dan sebatkan Rasulullah masalul mukmini masalun nahlati, perumpamaan jama mukmin mah kudu ciga perumpamaan lebah naon tawon bu lebah benten nya lebah teh bahasa urang naon nyeruan nya in akalat thayyiban wa in wadu'an thayyiban. Kalau dia makan makanan nu baik. Jadi tina sari nektar bunga yang jadi madu tah rapi pilih di wadah runtah teh siga laleur terus deui lamun wa in wadu'at
thayyiban, lamun misalna ngaluarkeun bangun ngaluarkeun hade nyaeta madu. Bahkan sampai kalau dia itu hinggap di dahan yang sudah rapuh, lam taksir, dia tidak akan mematahkan si bagian dari ranting yang sudah rapuh tersebut. Tah jadi jamaah umah kudu kitu, meunang ilmu anu alus dikaluarkeun oge ku caritaan anu alus, tong nepikeun ka meulahkeun ranting komo nu geus rapuh, tong nepikeun ka ngagogoreng batur ku caritaan nepikeun ka batur ti kosewat kanu dicirakan. Bakal beda mana nu ngasehatan jeung beda mana anu nyirikan. Tah urang teh kudu kitu. Tapi da teu bisa kabeh ditutupan. Punten mulut-mulut orang yang begitu banyak sementara tangan kita hanya 2. Kumaha atuh carana daripada leungeun urang capek nutupan sumut batur, mending oge cukup dipake nutupan ceuli urang 2 tah cukup eta tong didengekeun aya sakirana goreng mah. Nah, ikhwatul iman rahimakumullah, ini yang dialami oleh Rasulullah SAW ketika hijrah ke Madinah itu, kemudian sholat menghadap ke Baitul Maqdis. Tumanina da teu aya perasaan naon ka Baitul Maqdis kiblat Nabi Sulaiman alaihissalam, karena orang Islam itu beriman pada semua nabi gitu nya. Terjadi masalah gitu nya. Terus dari nalika Ka'bah teh masalah eta oge kiblatna Nabi Ibrahim. Ngan kunaon nepikeun ka teu jadi tumaninah nalika berkiblat ke Baitul Maqdis, ternyata caritaan orang-orang Yahudi menyebutkan sebenarnya ma balu Muhammadun yukhalifuna wa tabi kiblatana. Nah, Muhammad teh eka urang cenah nyalahkeun wae, berbeda wae jeung urang cenah teu daek nuruteun urang, tapi aya kiblat nuturkeun ka urang ka Baitul Maqdis. Tah Nabi Muhammad teh beunang sikisna. Urang mah cenah nuturkeun ka ditu teh mudah-mudahan ku dituturkeun kiblatna Yahudi teh lebih dekat ka urang, daek beriman ka urang jeung bener ternyata bahwa umat Nabi Muhammad itu ajaran Al-Quran itu membenarkan isi yang ada dalam Taurat dan Injil. Celetukna ngadon kitu. Nanaonan Muhammad beda-beda ngadon nuturkeun kiblat kami. Begitu tenang Nabi Muhammad teh salila 16 bulan lamina nyinghareup salat ka Baitul Maqdis, bari dina kaayaan cenanya anjeunna teu resep mayun salat kadinya ku alatan naon, lain ku alatan Baitul Maqdisna, tapi ku alatan caritaan Yahudi. Tak urang ge nilampah ngajalanan hiji perkara teh lain gorengna da cantang tuh justru ku sabab hiji waktu mah alus, tapi ku caritaan batur jadi teu karasa alus deui. Tah eta kudu dihindari teh. Maka ikhwatul iman rahimakumullah, sumping Jibril alaihi salam ka Nabi Muhammad mewarang salat ka Baitul Maqdis. Saur Nabi Muhammad teh cenanya atuh wartoskeun ka Allah kiblat teh hoyong dialihkeun ka Ka'bah cenanya. Cek Jibril teh abi mah teu gaduh kawasa, kan anjeun sok nu leuwih deukeut minta ka pangeran anjeun, padahal Allah langkung kuningnya. Maka Nabi Muhammad dugikeun ka lamun salat teh cenanya qad nara taqalluba wajhika fis sama. Menuju salat teh kapeun ningali ka ruku'. Kitu nya. Bahkan hiji waktu mah dugi diancam ku Allah Subhanahu wa taala. Inna aqwaman la yarfa'una absarahum ila sama'i aw la yarji'anna absarahum. Lamun hiji jelema salat terus ningali wae ka luhur cenah eureun atawa ku kami moal dibalikeun deui panempona, logika diancam gitu. Nah, kalimat qad naro kadang ada yang mengatakan litaklil, ada juga litaksir. Jadi kalimat terjemahan teh qad naro ada yang mengatakan kami sering melihat, atau juga sedikit kami juga jarang melihat.
Terlepas dari banyak dan jarangnya, tapi Nabi Muhammad pernah melakukan bahwa ketika sholat itu dia melihat ke atas. Ingin apa? Ingin kiblat dipindahkan ke Ka'bah. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, "Falan waliyannaka kiblatan tardoha," maka kami akan memindahkan kiblat yang engkau ridhoi, yang engkau sukai. Nah, itunya wawal wajhaka syatrul masjidil haram, apa yang diridhoi itu maka arahkanlah sekarang wajahmu itu ke arah masjidil haram. Nah, berangkat dari sholat mayun ke masjidil haram. Tah cek orang sufi mah cenanya bahwa walaupun yang diperintah ini wajah, tetapi hati mah tetap harus kepada Allah. Sabab lamun urang ngharepkeun cenanya hate oge ka kiblat eta teh sarua jeung musyrik. Nah da eta mah ukur bangunan biasa, bangunan tina batu biasa cenanya nu pokona nyata mayun ka Allah. Terus orang sufi mah nyebatkeunna kitu. Matak di dia disebutkeun pawali wajhaka. Aya rumutkeun balaghah mah disebutkeun wajhaka teh hakasta ieu alaqah juziyah majaz mursal. Ungkapan bahwa yang disebut itu sebagian tapi yang dimaksud seluruhnya. Nah cenanya nu disebutkan wajah tapi nu dimaksud saawak-awak jeung hatena jeung pikiranana. Eta teh kiasan. Jika urang bahasa teu katingali irungna can. Kumaha mun katingali irungna can? Kapung. Nah eta teh peribahasa. Nah ikhwati rahimakumullah, kenapa wajah? Karena wajahlah yang paling mulia dan paling membedakan bagi setiap manusia. Wajah itu maka disebutkan yang paling pokoknya. Nah ikhwati rahimakumullah, perpindahan menghadap ke Baitullah itu bukan hanya untuk orang yang beriman, tapi juga untuk Yahudi dan Nasrani. Mereka juga sama diperintahkan sih. Sok atuh aya nama nghareup ka Ka'bah. Ternyata mereka tidak mau. Padahal mereka mengetahui wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim. Dan sesungguhnya orang-orang yang diberikan kitab itu Yahudi dan Nasrani, sungguh mereka mengetahui bahwasanya menghadap ke kiblat Ka'bah itu adalah kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka Allah menutup dengan wa mallahu bighafilin amma ya'malun. Allah tidak akan lalai terhadap apa yang mereka lakukan. Maka cenanya baheula mayun ka Baitul Maqdisna Nabi Muhammad mah ikhlas karena Allah. Ayeuna mayun ka Ka'bah ikhlas karena Allah. Cing ayeuna nalika Yahudi mayun ka Ka'bah teu daek, ai baheula pas mayun ka Baitul Maqdis ikhlas teu. Ya, jadi hiji waktu mah urang keur ngabuktikeun ikhlas teh kudu dina hiji waktuna. Lamun biasa merek terus aya nu muji, eueuh nu muji malah aya nu celeh, cobaan merek keneh. Lamun urang bisa merek keneh, tah keur urang keur ngabuktikeun mudah-mudahan bisa ikhlas. Tapi lamun biasa merek kalau sabab aya nu muji, eueuh nu muji eureun kade bisi siga orang Yahudi ternyata lain ku sabab nurut tapi ku sabab cacat jihad. Aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.